Abdi jarak Ratu Ain di kelas 7G SMP 8 Purwakarta. Abdi bade maoskeun sajak perkawis virus corona. Si virus leutik. Karya jarak Ratu Ain. Di awal tahun 2020, loba nagara anu ngareuleuh. Kusabab jelema loba nu paeh jiga diteluh. Saalam dunya panik. Sieun ku virus anu leutik. Dokter-dokter naliti tur telik. Corona geura mangkat. Kami hayang ngalaksanakeun salat supaya jadi jelema anu taat. Corona geura ingkah. Kami hayang ibadah ka nu kawasa nu maha nyaah. Sakitu anu kapihatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.